Eh, iya iya iya. Kenapa ya itu? Ya. Oh, yo, assalamualaikum barudak. Sampurasun sadayana aku mah damang kepedak deui jeung abi alit vlog. Tah, barudak. Ditenain nanti abi teh nuju ninggalian YouTube abi sebagai ngejawab komentar-komentar tina video abi setelah acana. Ieu tah. Kas kedap. Upami di Bayombong mesel lauk hiasna di mana? Ku abi jawabnya kayaknya teh di Simpang abi mah mesel laukna engke lah bakal aya video vlog toko laukna. Ya abi ngejawab gitunya. Abi masalahnya. Terus dijawab di abi mesel bioring di Simpang teu aya akuarium abi aya herang. Tah, lalu masalah bade ngaherangkeun akuarium misalnya taya bioring tiasa oge make pasir etan teh batu pasir batu nu aya pantai tah eta tiasa ngangge eta atau make batu apung atau mau misalnya bade campur tiasa oge make batu pasir tuluy ngangge biobol anu hideung nu krip dia biasa ye pasir jadi anu mekanis ditambah ku biologis mekanisme kapas nanya pokoknya gitu nya anu buatan dicampur jeung anu alam eta bakal hadi oge misalnya kirang lengkap biasa oge make eta tuh ieu abi ngejawab pertanyaan tadi kaasan da aya engke lah divideokeun tokona lamun tos muka terus jawab di nu di rayon sanes upami di rayon tos muka nu caket sakolanya tapi abi meser teu aya gaduh keneh teu abi meser lah kumaha nya ngejawab nu ieu pokoknya keur ngejawab pertanyaan ieu tah aya videona oke lah ieu mumpung abi teh ieu teh nembe mulih di toko lauk tah ieu video vlogna nyampe barudak di toko laukna ayo pun tahu dulu iyalah ada laukna jadi mah kayak kopi palmas Blegos ngetikna mentis anu sedang ieu ngetikna aya kopi deui parah dia juga nama
Tuluy tapang naon. Alligator, Legos. Berarti nami na Catfish, pokoknya dari Mesarae lah lengkap ang bade ka dieu mangga we ieu aya di simpang tokona lah mungkinnya mungkin kaluarna ieu di hujan ieu we mah ngareview lauk nangkul jeung hargana nya kayak gitu payun heula jenis lauk heula nya kieu aya Memphis tapi Memphis oge di ditu aya ieu di payuna patin piranha koi da koi oge di anamna duka koi duka komet itu aduh oh, jeung ieu anu badagna ka itu nu leutikna itu ieu nu badagna ya lanjut itu mungkah napna ieu ka belah dina aya belida loba tuluy ka belah sisina aya alligator toman lele ieu tomanna tah lumayan badag tuluy di luna ya alligator pokoknya mamah diri mah lengkap lah badai aksesori badai filter kayak itu aya kadi oge aya tanah kayak tanaman China tuh iya aksesorisna tah hargana tuh saya dipasang-pasang ka dieu we ieu 40.000 ieu harga pasna 10.000 ka dieu aya 35 hargana 35 aksesoris sungkulnya akuarium tuluy di luna nu bade jiga daun jiga akar aya tah hargana 25 jeung itu gaya nu 25 tah tuluy akuariumna aya pokoknya itu aya nu 200 aya nu 300 tah ieu jika nama 350 atau lebih lah ya nu 200 kamari abi tos ngalus terus lain aya deui tuh aya sair tah ieu keur filter biasa keur aquascape biasa tuh pasir biobol mana biobol tah CF tah anu bade make bioring biasa make ieu tah make ieu biasa tah make bioring biasa oge anu misalna di toko lauk teh bioring biasa make ieu
Kebelah dia ya Loki. Ya bebas berat. Bebas 50. Oscarna badag Oscar 50. Bebas lah 50. Oscarna 50. Iya, pura-pura Iku aku sebelah. Sebelah 100. Pakura daun 150. Wih, padap lah biasa we ka dieu langsungnya anu bade naroskeun. Aya gapi kafian ilok buntal seberan berapa? 5 buntal 35 wajar dapat. Bener kemana detik nak ya aksesoris akuarium aya pergi batu tak ya udah ya filter gaya ada
lohan oge ieu tah. Ieu lohan sebenarnya. Berapa? Lohan 500. Di Simpang Daya dah. Gurame abdi aya. Ya sakieu we nya euna videona. Pokokna mah lamun bade kayak ka dieu membeli meser lauk anu hara teh sok ada ieu. Diri mah lengkep kabeh. Maupun tokona teu pati badag tapi palengkepana loba lengkep di kita nu bade meser lauk lengkep tah jeung aksesorisna tadi di SR Aquarium. Nomor teleponna, jalana, kontakna, tepatna tah sok katingali. Pokoknya di dieu mah lengkep sok. Jadi yuk ayeuna abi atos muli di toko lauk ayeuna abi bade abi ge karek meser lauk oge. Aya keur lauk hias, aya keur paras. Laukna eta teh lah, kertas. Kertas dibuka ya abi nyimpen heula nya. Wah, lumayan capek, weh. Udah ngupload itu teh lumayan capek. Pokok namanya, misalnya, eta salah sahiji toko lauk nu abi, ini teh nu abi. Langganan lah langganan, abi sok ngesek kadinya, baik. Yang dia ge lauk abi di dia rata-rata ngesena dirinya. Tapi saya berarti abi teh dirinya wae aya oge hiji di toko lauk. Abi oge besok ngesel dirinya. Jadi kabagi dua, hiji dirinya, hiji di aya lah di videonya selanjutnya. Ieu tah. Ieu nomor teleponna jeung nami jalanna. Tah, pokok nama didinya teh pa eta lengkapnya memberi meser aksesoris aya didinya, meser filter biasa, meser lampuna oge tiasa, meser eta teh juga bioring pasir kayak itu tiasa didinya, pokoknya mah lengkap. Tapi saya sudah didinya teh abi teh sok dirinya wae aya oge salah sahijinya jika oge tadi abi oge salain dirinya aya oge toko lauk lainnya. Tapi ke videona ayeuna mah abi ieu video keun eta heulanya. Ya teh salah amin ngaterekeun waktu ieu abi aklimasikeun heula. Laukna eta teh kahiji parab. Kedua koki. Ilah langsung aja asukeun. Ieu kokina ti toko lauk nu hiji deuna nya sabab paehna nu kunaon. Terus lah.
itu saya ganti yang kita tuh saya para poge ya iya kan lauk predatorna orang iya resepna nu baradag jadi ayahna kudu ku emas ku nama nganta aya wae di tukang laukna jadi abi mesena geno heula pokoknya kitunya lah ayeuna ieu pasien lah para itu lauk predatorna dibuka heula sesaeuy cuy ieu abi nu ngameramen nya ira terus kabuka ayeuna cubiannya padapkeun dibuka heula mumpung ayeuna tos waktuna ya sedapnya aduh bisa terus ulah ngubrak sosis simpen susah bisa wah Oscar ngamamna pada pisan namanya iya 50.000 sekieu 50.000 10.000 sekieu atsu nya heula kita lamun taya kameramen kieu ngebukanya kita jadi susah ya lah yuk tuh Oscar ya cana meri tapi terjadi tinggal cana osya emang ternyata ini aus asup deui rame lah yuk setelah ini videonya Laila per like, share, dan subscribe di video ame channel lagi berkembang jeung ame ieu abi lebih bisa mengending anda mau video anu aya faedah nanya terus lah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam satu